jalan satapak ngajug-jug ka hiji lembur teu karasa capena sabab aya nu diteang. Hujan angin dor-dar gelap teu aya keur niuhan sanajan awak rancucut teu paduli ka jeunteuing. Nu penting mah asal nepi ka tempat anu dituju rek ngalongok mawar bodas nu moal lila ka Allah sugan tea moal gagal kembang geus aya nu boga balik teh asa hoream rempang ge asa ngalayan.